Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji sareng syukur urang panjatkeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pamudah-mudahan dulur urang sadayana di mana wae ayana dipasihan kesehatan, dipasihan keselamatan sareng pamudah-mudahan dijaga di jaring beurang sareng tetina. Atuh dina dinten ayeuna ya si Mabe di sarangan, sareng Kang Udi, sareng Kang Jaro gitu teh anu ngagaduhan lokasi di dieu ya ngiring sareng abdi hoyong apa lokasi di palih dieu gitu jadi ka palih dieu gitu ngiring yeuk soang ningalian ka palih dieu posisina sapertosna mah hayi di ditu teh karamat naon di tonggo teh ka rancatuan rancatuan ka mohon mudah-mudahan dugi ya ka ditu ka rancatuan gitu perjalanan ayeuna di kota ayeuna. Di kampung naon eta? Gedebong. Oh, kampung Gedebong. Ini gede bagus. Hari itu walungan naon ya? Sisalah. Wah, nah itu sisalahnya. Lumayan badan ya sok ningali dia. Heeh. Sok ngitu dia. Hmm. Hayu malu teh katon ningali. Aya dinu leuwih badan teh. Aya. Jadi kana mah kermoyanya di dia. Kermoyanya. Barang apa pun. Kena ini bersih kena herang kena eta mah da. Tapi ieu mah ora inu di dieu mah wayahna eulah diganggu nya. Mm-hmm. Jadi ka dulu-dulu orang sadayana ieu si Mabe mendak ieu oray sana sudah diganggu pada tapi bade dilepaskeun deui ka alamna gitu. Cuman hoyong ningali lebih caket wae gitu ta. Jadi sapertos kieu. Memang ieu rada jinak gitu waktu ayeuna gitu nya. Engke mah ku abi tos dilepaskeun deui mah ieu mesat deui. Jadi ibarat gobang gitu, mesat gobang. Itu mau na turun pak ya terus mengiring ke dia tinggal iya ya hari itu ya lembur nang belah di teh rancatuan ya rancatuan tilu gunung berarti sok ser ya ningali nukia aturan sok sering atau ke RT ke tapi dari nukia mah biasanya sok resepnya di mata tangkalan tapi ya di handapnya iya di handap baju moyan atau napi kaburangan gitu ah mau masuk moyan itu mah biasanya dia. Ya tuh. Ini cuman lepas kendilanya. Lepas kendilanya. Kan kakua dulu surang sadayana. Iya cuma ningali lebih caket weh tuh. Bila ibadah dicaketin kena ke dia sadayana sok. Oh. Tinggal ikan. Tak iya anu ngagege di dia gitu di lokasi kampung nani teh kak. Kertajaga. Kertajaga ya. Iya. Nah, orang ini sebelah itu. Tapi nyebatna cina gitu. Ayah dinu langkung ti dia badagna gitu. Mentak abis penasaran yang apal. Iya cuman menak sebesar badag hil gitu. Nya iya badai dilepaskan deh ku abis badang ini ayo sama terkena mah mau di kaluhur kan sini naik. Ya tadi ke tempat. Tuh, kamu ke rekan-rekan sadayana. Tuh tinggal lebih sakit nih. Tuh.
Jadi dilepasin di alamna. Dan jadi orang ieu yang diganggunya. Kusabab ieu oge sami makhluk ciptaan Allah gitu. Jadi sing liar. Ieu si babi cuman hoyong apa lebih caket wae gitu. Naon ka di luar sadaya. Nah, kita lanjut perjalanan lagi menuju naon itu puncak naon? Gunung Tilu. Gunung Tilu. Mana itu ke Gunung Tilu bang? Gunung Tilu, Gunung Tilu ya. Oh jadi di puncak kita ya ayah keramatan gitu? Ayah. Nah namanya puncak Gunung Tilu. Gunung Tilu. Ya keramat. Mana? Ya sedikit. Ya hiji cepat. Ini bertanya enak. Oh iya. Maka dulu orang sadayana ya sih maju terus dugi ya kalau kasih nyata puncak di sana teh Gunung Tilu nyata anu dikeramatkan di Palidia gitu. Ya sih maju tongkap tadi ya di sarangan teh sarang si bapak di ya, anu ngagaduhan lokasi di dia gitu mas kata. Nyaeta anu kasebatna Gunung Tilu, nyaeta ieu anu tos dikeramatkeun dipercanten ku daerah dieu gitu. Pasir Halang gitu ya. Daerahna Pasir Halang, Gunung Tilu. Ternyata di Palidieu ieu aya keramatan juga gitu. Jadi si Mabdi dongkapna ka dieu hoyong apal sakantenan silaturahmi kanu aya di dieu gitu. Kenalkeun. Ya model ini dia sok aya naon wae gitu sejarahna atau napi cariosna gitu nu dongkapna di dia teh. Ai cariosna lah. Kurang paham dia nya. Oh, ngan anu sapal gitu lah maksud namanya lah. Bangsa nu karah itu wae. Sebelah dia. Ya. Wangatua. Ya, oh Wangatua. Jadi lamun nek koyang lah. Nya gitu. Jadi lamun ibarat ieu mah ieu teh disebut teh karuhun nya. Karuhun. Jadi karuhun teh anu dimumule ku kampung di dieu gitu maksudna nya gitu. Pasir Halang pertanyaannya. Tapi nya ada kacirina gitu. Jika sok di bersihan. Ya be ka ditu nya kan. Sok. Silaturahmi lah kan sok. Abdi di dia badainya eta ngadungakeun kana aya di dieu pamuda-mudahan sing dicakakeun di sisi Allah Subhanahu wa taala ya abdi dongkap ka dieu nyata hayang silaturahmi ka anu cicingna di daerah dia. Yuk kita ngadoa bareng-bareng. Auzubillahi. Al-Fatihah. Auzubillahi ya kena berdua ya kena saya di masa waktu alhamdulillah dulu orang sedayana isi mabit tos parantos ngadungakan kan wajah diri pemuda-mudahan anjina di alamna di persihan kacerahan sarang pemuda-mudahan di jalan anjina jalan anu nyaita anu sae
sareng jalan anu saang kanggo anjeunna gitu nya maksudna. Amin. Hatur nuhun pisan ka ieu tongkapna ka Bali dieu tos ngiring nyaeta ngaduakeun ka Bali dieu. Hatur nuhun deui si Mabdi tos dicandakan lokasi dieu. Kaok ka dulur urang sadayana di bade wae ayana, hum teu diwiji-wiji ka sadayana channel pamudaman channelna sing digampilkeun deui rezekina atanapi sing seueur nyaeta pengunjungna. Hatur nuhun ka sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.